Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Masih mengulas nadham puasa halaman 98 baris ke-6 dari atas, kelima dari atas. Anu henteu ngabatalkeun saum lebet ain. Henteu ngabatalkeun saum lebet ain, tidak membatalkan saum. Lebet ain masuknya benda. Karena jawab munti surga etain kepada jawab lubang salah satu yang 5. Munti surga jika dari surga. Etain itu benda. Jadi katuangan nu aya di surga, katuangan ti sawarga teu ngabatalkeun kana puasa. Katuangan ti sawar teu ngabatalkeun kana puasa. Jadi nu ngabatalkeun kana puasa mah mun lebet benda dunia. Benda anu aya di dunia. Anapun katuangan nu sumpingna nu aya na ti sawarga eta mah teu ngabatalkeun kana puasa. Aya nu tuangna katuangan ti sawarga aya. Para wali-wali Allah, para nabi aya. Katuanganna ti sawarga itu. Kartos. Kemudian atawa dipaksa. Atau dipaksa. Dipaksa bi an ukriya al akli matalan. Dipaksa. Dipaksa umpamana dipaksa nate di teu aya deui tanaga, teu aya deui cara, teu aya deui tarekah. Iwa kudu barang tuang. Lamun teu barang tuang teh paeh. Umpamana dipaksa. Ya, dipaksa. Umpamana lamun teu dahar dah yo peso geus dina naon. Nah, ti koro. Umpamana. Itu. Kayak gitu mah dipaksa ukur ngomong hungkul. Dahar maneh. Itu tuluy ya dahar. Ya itu batal. Ya. Genah we eta mah. Ieu mah di talian minangkana atawa memang aya ancaman-ancaman anu memang katingali ancaman. Nah itu bisa terjadi. Andai kata terjadi maka tidak batal puasanya karena memang paksaan yang nyata yang jelas. Kemudian tidak membatalkan itu atawana poho atau lupa. Ya. Ai poho mah teu batal. Napi lamun popohoan batal. Poho geus naon geus sahuap geus aya dina biwir ingat poho we batal eta. Ya. Tama batal. Lamun geus asup kana beuteug, aduh poho ieu teh Ramadan. Nah eta mah rezeki namanya. Gitu. Jadi ulah diganggu nya lamun aya nu perke poho mah. Keun antep kana poho manehna mah. Ya. Ngan diingatan mah kudah bulan puasa gitu. Bilih poho. Kartos hari di emutan mah kedah bilih hilap gitu. Wah ente ngopi waya kieu. Poho. Nah, wayana di mana geus poho tuluy inget eureun. Ulah poho teh tuluy kagok da eta doraka tah. Jeung batal itu geus poho tuluy inget. Kumaha ieu teh geus digayem mangkaring lebar. Lamun teu dikaluarkeun kumaha diasupkeun kumaha? Kaluarkeun lamun geus inget sabab jadi batal di mana tos emut. Ya menyaan poho asli poho teh.
pohona asli. Tah lamun poho asli mah teu ngabatalkeun kana puasa. Deui jima istimna ku tuang bojo juga jima istimna mengeluarkan air mani oleh istri sendiri, bukan keinginan sendiri atau bukan karena lupa, tapi ini dipaksa di talian salah kina teh. Contoh di talian gu pamajikan keur sare wah teu bisa nanaon. Nah, teu bisa nanaon salah kita. Terjadilah seperti itu, maka tidak batal. Gitu dipaksa bisa kena ngalawan, bisa kena lompat, itu malah dipaksa tuh. Ya. Karena ini betul-betul dipaksa, diikat, ya. Tidak ada tenaga, tidak ada cara untuk helah untuk melepaskan diri dari itu. Tidak bisa. Nah, itu baru ya. Karena ya contohnya diikatlah si suami tersebut, ya. Diikat kakinya, tangannya, nggak bisa gerak, nggak bisa lari, nggak bisa apa-apa. Lalu dipaksa oleh istrinya. Nah, itu bisa andai kata terjadi tidak membatalkan puasa. Kardos. Kemudian tebatal kurhak lebet kana jawab ku sorangan teu karep nu boga jawab. Tidak batal dengan rehak. Non rehak teh? Dahak masuk ke dalam jawab dengan sendirinya, bukan sengaja. Ku sorangan dengan sendirinya, teu karep bukan bermaksud yang mempunyai jawab. Kecuali rehakna geus nepi kana baham. Di mana geus nepi kana baham, wah ya hana eta lamun diteleg deui teh batal. Ya. Lamun diteleg rehak geus nepi kana baham, geus kaluar dina baham, diteleg deui batal, ya. Lamun dina tikoro teu batal. Ya, dina tikoro teu batal. Deui teu batal make sifat mata juga tidak membatalkan puasa memakai sifat mata celak atau diubar sabab nyeri mata atau diobati karena sakit mata. Ya, sakit mata diobati dengan tetesan itu tidak membatalkan. Meskipun sok karasa aya pahit ya, tidak membatalkan, ya. Najan aya rasa sifat tawa obat meskipun ada rasa sifat itu aya celak atau obat dina tikoro henteu jadi madat di dalam ini tenggorokan maka tidak bahaya, tidak membatalkan artinya. Ogen teu batal asupna laler reungit kebu jalan kebu tipung tawaleuit juga tidak batal masuknya laler. Non laler teh lalat reungit teu batal asupna kebul jalan kebul pitipung tawaleuit, ya. Asupna laler asupna naon deui reungit nyamuk masuknya kebul jalan atau kebul tipung atau kebul leuit. Naon leuit teh kan nya gudang pare leutnya sok aya kebo-kebona eta teu batal. Kenapa tidak batal? Karena sulit menjaganya. Aku orang ka jalan loba kebun kudu kieu we dulu. Karena memang sulit menjaganya. Hatta law ta'ammada fatal fami walau li ajli wusuli dzalika summa hasal usul ba'da bi ghairi fi'lihi lam yuftir ala sahih. Jadi entong ngahajakeun we, ya. Li anna sya'nau usrut taharruz, karena sesungguhnya kelakuannya itu
menjaga ya daripada kebul, jalan dan lain-lainnya, sulitnya menjaga diri dari itu semua. Hatta lau ta'ammada, sehingga jika sengaja membukakan mulutnya, walau li ajli usuli dzalika, meskipun karena arah-arah sampainya itu debu. Summa hasal usul ba'dal fati, kemudian hasil sampainya itu debu setelah membukakan, setelah terbuka mulutnya, bi ghairi fi'li, tanpa pekerjaannya. Lain hatina kebul diasupkeun ke lain. Nyai kebunan asupkeun ke nya batal. Aya kebul asupkeun batal. Bukan dengan pekerjaan dirinya, bukan. Umpamana orang calangap di jalan cangap, keur calangap asup tah kebul. Teu batal. Nya teu batal. Sabab eta kebul lain ku urang diasupkeun, eta mah itu bukan sengaja dari pekerjaan kita. Beda deui jeung lamun diasupkeun kebulna. Kebuluy diasupkeun, beda deui tamanya itu. Jadi tidak membatalkan. Henteu batal kuno deui cidu sorangan anu tacan keluar ti patempatan, tidak batal menelan ya ludah sendiri ya, anu tacan keluar ti patempatan, yang belum keluar dari tempatnya itu ludah, artinya di dalam mulut. Selagi itu ludah di dalam mulut, lalu kita telan ya, dengan catatan ludah kita bukan ludah orang lain. Aya tuh ciduh batur nu katelagu urang piraku eueuh aya ya, di mana-mana salaki pamajikan umpamana nya patepung letahna jeung letahna, da di dinya kan aya naon ciduh pamajikan nu katelagu ditelagu urang, ciduh salaki nu ditelag batal tama nya kahartos, atawa ciduhna teh teu bersih geus campur nya campur teu murni ciduh sorangan geus campur, eta batal. Lamun kitu mah normal murni ieu mah, lain ciduh batur teu kacampuran ku ciduh batur, can kaluar tina naon, tina baham ya, maka eta teu batak ngabatalkeun kana telegan we eta ciduh sorangan. Duh ieu teh kanaang ciduh we sorangan telegan teu batal tamanya. Kartos. Jadi syaratnya harus ludah sendiri dan belum keluar dari area mulut ya. Jadi kalau sudah keluar ya umpamana keluar diuyup deui batal tamanya. Keluar uyuk deui batal tah ya, tos keluar tina patem. Henteu batal ku kalepasan ngingsreuk cai kekemu teu mubalaghah kana cai. Tidak batal ngingsreuk cai, kan sunat di mana urang wudu teh cai teh sing lebet kana pangambung ya. Ngan dina keur sauma, ketika saum jangan berlebihan, asal we mah itu nya. Beda deui nuju teu saum. Jadi lamun urang keur ngasupkeun cai tapi tidak berlebihan, kemudian terlepas itu air ke atas, itu tidak batal kalau tidak berlebihan. Beda lagi dengan berlebihan. Kekemunya jangan berlebihan kalau lagi saum, asal kekemu saja, asal kumur-kumur saja, sunat ya, jangan berlebihan. Bagaimana berlebihan ke kumur-kumur? Oh, ngajari gitu-gitu tah. Cai teh pan sunat lamun di luar sauma. Jadi kurang ke kemur teh gitu. Sunat di luar sa. Ieu mah keur saum kieu lepas batal eta mah. Sabab mubalaghah teh ya. Aya mah ke kemur biasa, ngan lepas. Bukan kitu aya nu tidit luas. Itu umpamana itu tidak batal. Contoh seperti itu ya. Kemudian teu batal kusare sapoe jeput di subuh tepi ka magrib untuk emut. Tidak batal tidur sehari penuh di subuh saya tak hees nu ngahudangkeun hudang-hudang magrib bangke sugan mah nya lain jelema eta
tidur dari subuh, setelah sholat subuh tidur tidak ada yang membangunkan, bangun-bangun adzan batal teu batal. Ngertinya ngantong di eta nya ka tong dipraktekeun. Orang praktekeun ulah. Jadi tidak membatalkan tidur sepenuh hari, sepenuh siang ya, dari subuh sampai maghrib. Pingsan kalenggar nu kurang ti sapoe henteu ngabatakeun saum eta oge. Pingsan yang kalenggar ya, yang kurang dari sehari tidak membatalkan saum juga. Asal disyaratkan memakai niat nu biasa di peutingna kaula niasa. Disyaratkan memakai niat yang biasa pada malam harinya berniat puasa. Jadi pingsan itu kalau membatalkan itu kalau sepenuh hari. Ya, dari subuh sampai maghrib eta pingsan batal puasana. Aya kitu mah can maghrib asar tapi ka asar teu batal. Ya, pingsan ti subuh udah sadar-sadar asar teu batal. Itu kalau dari subuh sampai maghrib pingsan itu membatalkan puasa. Henteu batal ku diserot, ku dipatik, ku diala getik, tawa ku disuntik. Tidak membatalkan puasa diserotnya darah, dipatik, dihijamahnya itu. Ku diala getih, tawa ku disuntik atau disuntik, itu tidak membatalkan kepada puasa. Itu. Kumaha ayeuna lamun ihtilaf. Jadi disuntik teh lamun obatnya, kitu mah disuntikna teh tuangeun eta mah asupkeun. Sebagian ulama mengatakan itu membatalkan. Kalau suntik obat, itu suntik obat ini mah untuk obat mengobati penyakit itu tidak membatalkan puasa. Asa ulah disuntikna dina liang nu salah sahijina 5 weh. Ya. Suntikna lain dina liang anu 5 teh, lain dina baham, lain dina irung gitu ka jero, lain. Itunya itu tidak membatalkan puasa. Wallahu a'lam bishawab.